Lamun aceng jaga ku Allah dinasibkeun boga santri. Wayahna mun ti peuting jam 2 jam 1 hudang. Kulilingan eta pasantren, baca-bacakeun kulhu, baca-bacakeun ayat kursi, sabisa-bisa bae salawat, naon bae supaya barokah eta tempat ulah kosongeun tina santri. Cek guru dilaksanakeun ku kula. Kula aya balik ceramah jam 12, jam 2, hayu ngulilingan. Horeng lain eta bae. Seluruh kalakuan santri kanyahoan ku urang. Bener horeng. Eta santri pan itu macam-macam nu dikobong horeng ka. Aya anu ngopi bae geus dua emuk. Waru ieu nu kieu nu ngabeakeun kolot pak kaya kolot teh ya. Aya anu ngomongkeun calon mitohana bae. Ari calon mitoha dia kuari-kuari kumaha buku koret cenah. Waru aing kamari ulin di paraban oncom bae cenah. Sampai kotombean hulu aing. Aya anu ngomongkeun kabogohna bae. Ari kabogoh dia kuari kumaha? Doang teu pati beukieun ka aing cenah. Ku aing dihajar make id qala Yusufu mental. Diembat ku aing pake palamma ra'ainahu cicing bae. Waduh, cek baturna ngaca banget dia. Lain teu mempan doa kitu mah. Aya anu kokorian bae bari teu ngeunaheun. Allahu Akbar him. Waduh. Aya nu kikituan bae. Aya anu maca kitab bae. Aya anu ngapalkeun amil bae. Aya anu halo. Besok jadi nih, jadi. Emang siap-siap, uangnya ada. Beas dijual 20 liter. Nu kebelaan ka Bogoh. Nu kitu bae aya eta. Aya anu ngapalkeun alfiah bae bade jeung ngaco ngapalkeun ge. Eta kaji ngapalkeun eta. Kaji ropai. Ah, eta santri. Bade ngagelentreng bae kieu lah. Kula sok ngadengkeun bae. Qala Muhammadun huwa ibnu Malik masantren mata betah mah meuning balik. Jadi nanti saya tak kitu amat kitukeun. Musollian ala nabiyil Mustafa sakalian bebe jaka indung bapak tolol dia. Oh. Aya anu maca Quran bae. Kabeneran gaduh murid aya tama atau aya 10-an nu rajin hunteuna 40. Eta mah si eta maca Quran bae ngaderes. Maca Yasin bae, ku maca Yasinna ku lagi aneh. Eta geus tama 4 kali bae. Cek kula ai. Saya 4 kali tiap Jumat ieu kula diekeun 4 kali, malam Selasa dia 4 kali, malam Minggu 4 kali. Cek kula heh, pohara amat ibu budak, rajin amat. Dipanggil. Ceng, ari Aceng maca Quran kitu kan 4 kali bae. Pugu cenah ka eta mungguna mah cenah ngiriman bapak kolot. Pan urang bapak kolot kan 2. Ti ibu hiji, ti bapak ha, nini ge 2 kan. Jadi geus eta cenah. Jadi opatan cenah ka. Cek kula rajin amat. Masya Allah, pohara eta budak. Hiji waktu geus untama. Eta hiji waktu maca Yasin mah ngan sakali. Kula deui kieu. Pan eta sakali. Tunduh meureun horeng. Wa ilai turjaun. Sadaqallahul azim. Ngomong geus kitu manehna. Cek manehna, makolot pakolot rejengan bae nya. Buku imah Aceng tunduh cenah. Ulah raribut nya rejengan bae eta mah cenah. Ari eta yang weutuh ke bae cenah minggu hareup. Oh. Kitu kan ieu si ieu dua ngabagi berkat bae. Aya eta nu kitu. Aya eta. Masya Allah, dulur. Ibu mondokeun anak. Waduh, Bu. Pelem. Nyaho kana pelem. Alabatan pais belut. Ngageleyer. Pelem. Biaya masantren dikembalikan ku Allah jaga. Begitu ditimbang, ibu jeung bapak amalihana blek berat kalando. Atuh ka neraka berat ya gitu mah. Ulah sok senang-senang teu puguh ka. Waduh. Ndek dibalangkeun ku malaikat, op, cek malaikat. Aya naon Gusti? Cek malaikat jadi si ahli neraka, keula. Keula, ieu si ieu horeng boga keneh amaliah. Blek ditimbang bener ka surga. Cek eta jelema amaliah naon Gusti? Pan dia bareto pernah mondokeun anak lain di Parung atau di Pasir Kopo. Mohon eta dia beak na harita anak dia sabaraha tahun? 5 tahun. Bahkan beak eta na ge dia beasna 7 ton lin anak dia mah nyatu bae ieu. Ngalak ka dia gawena. Duitna bea dia beak 10 juta mun. Ja teu kaur jajan bae anak dia mah. Meulian pulsa bae gawena. Laju dia teh ngojek teh notok lin kana jambatan Keragag cenah. Pugu muhun cenah Gusti. Tah. Hei Gusti, anak kula mah teu jadi kiai, aing mah teu nitah jadi kiai. Oh, anak dia jadi preman di Tanjung Priok. Aing mah teu nitah jadi kiai. Nitah ke mondokkeun anak, eta termasuk jihad fisabilillah. Gitu, Masya Allah. Jadi kiai teu jadi mah urusan Allah. Sebab ibadah mah teu ka nu bodoh teu ka kiai sarua ba. Titah ibadah. Betul apa tidak? Nah, iya. Bo, untung, untung tah henteu.